Jadi di nabab ieu urang bade nerangkeun rangda. Keterangan rangda eta nyaeta hiji bikang anu henteu ngabogaan salaki alias ditinggalkeun salakina eta sebab modar atanapi ditalak ku salakina kitunya. Wajib ala kulli rajulin jeung wajib kana jelema kana saban-saban lalaki. Naon aya tazawaj rangda eta kudu ngawin kana rangda. Yajib wajib kalima fi'il mudhari. Setiap-tiap fa'il, setiap-tiap fi'il pasti ngabutuhkeun fa'il. Tah. Biasa cek alfiyah nanti ya. Al-fa'ilul ladzi kamar ku'a ata jaidun murirun na wairu. Jaidun munirun wajuhuhu ni'mal pata eta. Rangda ta eta jadi maful tina lapat yajibu sebab kalimah fi'il mutaan, tak bina mutaan. Fi'il fa'il maful. Liana karena satu nerang dalah datun ikulah dat ngena. Berarti bagi jelema anu jomblo anu hese nyar pamajikan mending keneh daripada nyar parawan hese mah urang mending keneh nyerang da nu babari bae. Sebab ceuk keterangan liana hal datun karena sesungguhna eta rangda ngena cenah. Walaha labanun kabirun lan ikut tetap tabiasana ieu lamun kieu jadi khobar muqaddam cek alfiahna wal aslu fil akhbari an tu akhara waja waju taqdima idla dorro meunang bae cenah miheulakeun khobar mandirikeun mutadana tanapi isimna wama uhu kasiratu jeung cai ieu cai susuna cenah ge ieu cai susu rangda mah loba meureun saember atawa nepi kumaha loba abi pokona mah berarti lamun ngadeuleupik ka eta nu cai susuna loba eta rangda kitu tah wama nisun jeung manis oh ieu urang ngasaan can perangasaan ieu manis sun manis cenah kamakola kamakola kula geus ngucap kula sapa aing ngucap-ngucap kieu arangda mantafun utawi rangda mantafun make fe benangkeun huruf hurufna fe fe eta huruf hamas anu aya 10 tepe hasiah sonoson sakata eta arangda mantafun kitu tah udah rada dimonyokeun setik kudu dikaluarkeun angin mantaf kitu nya utawi rangda mantafun iku mantap naon ieu. Wallahu a'lam bishawab. Weh, heng sakit doang ibab rangdainya. Tenyangka kula ieu.